Pemerintah Kota Bandung masrahkeun anugerah budaya ka sejumlah inohong palaku seni turta budaya pikeun anu ka-12 kalina. Eta pangajen anu dikokolakeun poe Jumaah kapentingnakeun di salah sahiji hotel di Kota Bandung teh dipasrahkeun ka inohong anu ngarojong Bandung tur jadi pangirut tur meredangian kermawa Bandung kajauhna. Anugerah budaya tahun 2018 adalah Pemerintah Kota Bandung pikeun anu ka-12 kalina masrahkeun anugerah budaya Kota Bandung ka sababaraha inohong anu gede jasana keur Kota Bandung. Eta kagiatan anu dikokolakeun poe Jumaah kapeutingnakeun teh diluuhan ku Wakil Wali Kota Bandung Yana Mulyana anu mitembeian prak-prakan eta kagiatan. Insyaallah kita semua dalam keadaan sehat. Pemerintah Kota Bandung ngedalkeun apresiasina ka budayawan katut seniman anu nampa anugerah budaya tahun 2018 ayeuna. Pangna kitu eta budayawan turta seniman teh dierong mampu ngunyangkeun inspirasi turta nyambuangkeun ngaran hade Bandung ka jauhna. Patali jeung eta naon anu geus dilakonan ku inohong teh kudu ditepakeun ka nonoman atawa kaum milenial sangkan mampu ngajaga warisan bangsa. Peradaban anyar lain hartina modernisasi, tapi peradaban anu bisa ngajaga turta numuhkeun budaya bangsa. Ya tentunya saya atas nama pribadi dan pemerintah kota tentunya mengapresiasi kegiatan ini sehingga mudah-mudahan pemberian anugerah kepada para budayawan dan pelaku budaya seni di Kota Bandung ini bisa menginspirasi budayawan-budayawan lain untuk terus berkreasi, semakin kreatif dalam menumbuh kembangkan seni dan budaya di Kota Bandung. Di Sagedingan eta, salah seorang seniman anu nampa anugerah budaya Kota Bandung, Alfianto Nembraken, dirina henteu kungsi nyana bakal nampa eta anugerah budaya. Dirina ngucap nuhun karena apresiasi pamarentah Kota Bandung karena widang kasenian. Cek dirina pangajen samodel kitu teh jadi tanggung jawab anu gede lebah ngokolakeun kasenian turta kabudayaan satuluyna. Masih cek Alfi, eta hal teh mugia jadi inspirasi pikeun seniman katut budayawan sejena enggoni ngaronjatkeun kualitas kasenian. Menjadi sebuah surprise, terus ya sebenarnya ini bukannya hanya sekedar untuk berbahagia juga sebenarnya, tetapi akan semakin banyak tantangan-tantangan yang akan ditempuh sebenarnya, ya sebuah beban sebenarnya. Tapi yang pasti aja mengucapkan terima kasih banyak kepada Pemda Kota Bandung, terutama Wali Kota dan Dispuk para Kota Bandung. Eta pangajen teh dipiharep mampu mere semangat kabudayawan pikeun ngaronjatkeun ajen karyana, karsa, turta esensi budayawan, boh dina konteks kahirupan bangsa, boh lebah ngabubegan komara Kota Bandung, minangka puseur budaya turta gudangna seniman. Iwan M. Ridwan, Bandung TV.